Oh, ieu imah nu kakarak jadi kamari. Alus euy tapi Sia budak saha eta di dieu anjing? Aing lah. Ieu we. Gawenan maneh di dieu. Lantaya meni licin kieu. Aduh ya licin. Aduh, tah marukaning sia teh. Licin licin ieu ieu rada Pengaruh eta teh. Ieu kursi anyar euy. Sia teh pengaruh. Hah, atuh santai we mang da aing ge boga ieu. Santai-santai. Santai-santai. Ieu sia teh ieu teh duh ngareuna nih mah. Biasa. Ieu sia teh keluar jiga ditu lah gawenan di dieu. Biasa. Atuh. Ieu sia. Nah, atuh lah sia sia. Aing ge boga harga diri atuh mang lah. Kalem atuh ngobrolna kalem. Aing mah teu pira erek nempo hungkul imah ieu alus henteuna. Ni motah pisan atuh. Nyantai we. Naon sia teh gitu ngomong gitu ke kolot teh. Ini ku aing yang dikepret ku aing. Ah cicing atuh. Sok sia teh yang di kumaha dilaporkeun polisi ku aing ah. Sok. Polisi mang aing mah teu sieun, saeutik oge teu sieun, sok bejakeun. Polisi ek tentara ek TNI, dokter aing mah lah teu sieun, teu sieun. Apal teu aing baheula jadi naon? Aing baheulana. Apal teu? Sok sebutkeun. Sok lah naon we bebas. Sia teh baheula teh lain tukang kerupuk. Sia teh ieu. Ah no no aing baheula tukang naon mulung-mulung.